Musibah kecelakaan anu ngabalukarkeun tilu kendaraan karandapan di Jalan Nasional Bandung Cirebon di Lalawak Cigendel, Kecamatan Pamulihan Kabupaten Sumedang 13 November 2023 poe Senin isuk-isuk. Sajumlah siswa anu jadi panumpang angkutan kota atau angkot nandangan tatu dina bagian sirah jeung sukuna. Dina video amatir anu direkam ku warga, katiten sajumlah ing mobil anu cilaka tepi ka ringsek dina bagian hareupna. Liantik itu sawatara siswa SMP anu narumpak angkutan kota atawa angkot caleurik di sisi jalan lantaran nandangan tatu dina bagian awakna. Kendaraan tilu anu cilakana teh nyaeta mobil pribadi, angkot sarta truk box anu ngangkut paket. Eta mobil anu tilu teh cilaka di Jalan Nasional Bandung Cirebon anu pernahna di Lalawak Cigendel Kecamatan Pamulihan Kabupaten Sumedang poe Senin isuk-isuk 13 November 2023. Cek supir truk box eta musibah kacilakaan teh karandapan jam genep isuk-isuk kalawan kronologis truk nomor polisi B8163SYQ anu ngadegdeg ti Cirebon Muruka Bandung ditabrak ku mobil Avanza plat E1648KM anu maju tarik ti arah Bandung ngajug-jug ka Cirebon. Horeng samemeh nabrak truk eta mobil ge nabrak angkot jurusan Sumedang Cileunyi hiji, tapi ka mobilna raringsek dina bagian hareupna. Eta kacilakaan teh ngabalukarkeun sabelasan korban nandangan tatu anu dibawa ka Puskesmas Tanjung Sari Kabupaten Sumedang. Kejadiannya sekitar jam 6 kurang. Saya dari arah Cirebon mau ke Bandung. Posisi saya di belakang angkot sekitar jarak 20 meter. Setahu saya ngelihat mobil Avanza itu lagi nyalip. Posisinya dia kenceng nabrak angkot yang dari arah Cirebon ke Bandung. Terus mental ke mobil saya yang saya bawa. Alah berlawanan. Dua kendaraan. Tiga sama Avanzanya. Iya, tiga sama Avanzanya. Kalau korban jiwa alhamdulillah nggak ada. Cuma korban luka-luka ringan aja kayak supir angkotnya sama penumpang angkot. Di sabelasan korban, opat diantarana mangrupa siswa SMP tiluan sarta supir angkot diubaran kalauan khusus lantaran nandangan tatu dina bagian sirah jeung sukuna. Sajroning kitu eta kasus kacilakaan teh keur mamajehna diungkulan ku unit Gakum Satlantas Polres Sumedang. Pihak kepolisian langsung nyorang olah TKP keur maluruh kasang tukang eta kacilakaan. Diki Guntara, Bandung TV.